Buat kamu lang. Kaburuan, woi. Cepet baju maju. Tapi ngatakan bahasa atau tadi itu tadi di nate menasnya gitu dan tujuanan gitu amal mesin bahasa gitu oke. Ini duit mata boga nabi maka tuh kopi ya mana kana kopi tuh oh bukan Hati mesti heula deui, hati mesti heula. hati emang mesti heula ada niat gitu kita bahasa oke. Matak jang urang mah urangnya lamun maneh nyaho karena kalakuan urang maneh bakal manaranya saking rumah anu nyaho dosa urang mau ukur Allah jeung urang duaan buat memang aya masalah surga mah pasti bakal merenangkan hukuman ya komo ku eta mah ku RT mah aya ulah pengharapan Ini yang kedua, kan ini bahasa dikecilkan, ya anggap kita dicatat. Jadi nggak jangan pakai cuma mana yang jadi. Kan? eta derkeun Ngarang ieu tuh. itu jangan Itu saya. ai sugang emang ya jeroan teh digoreng Coba andi itu belum Pak. Ubah saya suka asupkeun sa dua imah. Yo, mana yang meninggal sarungnya tuh? Sungguhan itu Pak. Atuh dah melimpahin hayam lagi 15 kilo. Orang mah aja lamun ipis mah iman bakal nutulkeun kalian. Kuat. Dan yang langsung nyata dia pasti haji ngadak-ngadak tidak ka dewek sembilan teh. Tapi tahan. Menere urang ku haji nganggo dalil kitu. Jadi kadang itu di kitab kayak kita paham main nama-nama lagunya. Nambahan pangkat itu Wah, Syekh Abdul Qadir ngada eta mah ada kewajiban Syekh Abdul Qadir kudu ngalarang ku Allah bakal ditanyakeun bakal jadi situ. Cek eta budak pamuda ya. Saya nah hari abdi ieu kalakuan ieu bakal selamat di akhirat bahasa-bahasa teh. Lamun mah Allah misah jeung anjeun bakal selamat. Terus anu kaduana nah bakal bisa kaula anu kieu pas Abdul Qadir ata katalah bakal sami jeung sangira bakal soleh itu lamun Allah bersakeun bisa jadi Kun payakun da. yang anu katilu Syekh Abdul Qadir memberikan tadi nah kemungkinan lamun Allah ngersakeun Syekh saperti kami ceurik Syekh Abdul Qadir bisa wae Syekh Abdul Qadir saperti marane maka mana ulah leutik nghareupan da urang mata urang oge urangnya urang hirup moal aya cek ngapikiran urang anu panggorengna hirup urang dipaeun Allah Iya, kenapa dia balik di jalan, niat obat berat-berat, Nah. di jalan pae, ah kan selain resepna berarti sini jang ngadegikeun teh bener-bener mengaji teh jadi dia terus masalah dia jang masalah dia mah jang sabar nama jeung roda marane mah dunya yang tinggal di zaman di Sampalan di zaman di Pasir Kidul di zaman di Ciawi di zaman ya lu jang tinggal ngajemput nah dan tinggal ada tinggal ngajemput nah jang jang di selatan kapan sholat itu juga salah ya ada segolongan kabeh kan tujuan lain eta mana Mari bantu channel ini dengan menekan subscribe warna yang merah sejenak mereka ada dan nyalakan ulah loncengnya pada serta ngaran TV nya kemudian sosial Anda. Terima kasih. laki masalah kan awas proyek eta teh di antara anu 10 teh ku eta nyompong eta teh tapi terlibat Kakang Majang lagi sabna tauhid
Apa teh lamun rek naik beca cenah. Punten cenah Allah bade naik beca teh gitu. Tuh ya. Sate. Oh. Jangan nak beki gitu ya iya. Kapan itu naik tengah. Nah, tadi di tengah dipucuk, tengah dikopok. Ruang. Nah, tatangan betul sawo. Bijang bener aja sih. Mana sih? Lu kurang panjang. Jadi enggak kasar terhadap Urung Mang Haji belah dinya mah geuningan. ada tuh. Jang. Habis. Habis alhamdulillah. Mulek. Apa? Tahu kok kan? Minyak udah data mah. Tuh. Nggak beres Mang Haji. Cabut Nil. Tok gedurkeun Mang Haji. Kuat kamulak. Kaburungan, wah. Baju ngaju. Terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe-nya.